ya panen cabe sabrang ya jeung warga ya warga bapak naon namina Pak Uyat. hah Pak Uyat. Pak Uyat ya Pak Uyat Uhui panen cabe sugan be bisa ngadahar cabe orang di nu panen cabe tapi ada kilo berapa 20 kilo 20 3 kilo kamu kata berapa masih cabe berarti kamu 2 oh luput dipereng orang jago Bapak Jarwo bieu teh ngaranna nya hah Jarwo Pak Uyat. Pak Uyat deh kainget Pak Uyat deh aing Terus mana ke bawah. oh eta Beres. oh geus beres balik deui we panen geus beres panen Ya. oh Hah? nya regala sabrang Enggak. aing mah wasdul boy aing ieu keur mah dibobodol cenah eta deukeut eta di dinya Erek salah erek anjokeun. da geus panen ge cuma erek kumaha ieu geus panen mah ka sawahna ge geus atuh si mana teh dibawa teh dibonceng erek sabrang namang geus diala eta aduh aing Allah Gusti oh iya teh berarti masih Gunung Manik. masih Gunung Manik kan ieu dusunna dusun Jatirasa ieu teh gumargi waktuna masih kene panjangnya karek jam 2:30 tah cua ngajak Bapak Hansip di lempangan lembur bakal lembur lah Ayo. ngide lemburnya Mohon. oh iya ngide lembur di dia emang aya lembur di dia Ayo. aya Ayo. oh aya cenah ge di dia lemburna juga kumaha cenah urang kan Yo ngadamel kandang hayam. aya aya nu keur nyieun kandang hayam kandang monyet aya tapi eueuh nu boga lutungnya Teu aya. mun aya mah anak nanya tah ieu teh jalan sapas mobil ka ditu nya jadi teu bisa prawis ari di dieu sok ugas Tugas. aya Aya anu kayu bakar aya. ku kayu bakar aya Mohon. iya baru dak lompatannya kamarana Udah. Arwi. iya teh geus maru ngaraji berarti nya Mohon. nya jauhnya lempang lagi budak teh eta ngaji teh oh ka dia kateo kateo wah kalembur lah asup lah jelajah lembur ayeuna mah lah jeung Bapak Hansip Pak Hansip yang ini apa namanya wah resep euy nah ya sajaman baheula ye sigang lagi masih ku batu tuh Yang hayam ayo. Assalamualaikum nuju nararaon mana kandang ayam nak geus beres acan ih aya sabaraha puluh ayam na cenah 80 wayahna penciteun oh anakna leuh aing mah mencitna ge kumaha ari kieu mah tuh mana cing buka subhanallah anak hayam anak hayam KUB anak hayam KUB ngaranna kampung unggul iya hirup moal mudah-mudahan hirupnya ya hayam kampung gimana kampung asli tak ieu teh pamasihan ti UMC cenah ge heeh sadayana teh aya sabaraha sadayana 80 da 80 untuk jumlah keseluruhan Karena 400 dibagi 5 RW 5 RW kabagi 80 ewang tapi disimpannya di per RT di per RW di per RW disimpannya di per RW jadi sadesa teh aya 5 RW ngadamel kandangna ieu ti mana bahana bahana di masyarakat nu ngadamelna masyarakat
Engke ieu teh diurus sina galelde merenya. Engke mentos galelde kumaha ya. Terus oleh kan sana saya sama aja jeung petelur gitu. Jadi biasa diteteskeun, biasa diical gitu. Oh. Biasa dikembangbiakeun. Jadi ieu mah bibit ajang petelur. Nya. Berkas dia kan sehari langsung kirim. Sehari langsung kirim. Langsung kirim. Tah kitu wargi cenah ge di dieu teh di pasihan hayam anakna sebanyak 400 dibagikeun ka per RW nya. Nu ngurusna kumaha ieu Pak? Ngurus. Heeh. Maksudna Iya kan di RW, per RW berarti babarengan, tak kumaha kelompok. Perwakilan. Perwakilan. Oh, masing-masing per RW perwakilan nu ngurusna. Oh, ai pakana? Kan di pasihan. Di pasihan, tapi ka ditukeun mah mandiri. Ngan sahari teu nungkul. Mudah-mudahan hari hirup. Mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan hayamna hirup singgalade, mudah-mudahan nu ngurusna ge sing panjang umur. Nya. Tah diketkeun rezekina. Ya, dijeketkeun rezekina, nya dijauhkeun balaina, nya kitu. Sing saroleh budakna. Duh, karara sepi budakna ge he. Marope ayeuna mah. Ngopi, Bro. Kandang naon? Nanti dipisah kan itu. Oh, nanti dipisah. Pindah besaran. Oh. 1 bulan pindah. 1 bulan di sana. Di situ Di 1 listrik, bulan. Oh, di dia 1 bulan. Setelah 1 bulan pindah ke sini. Oh, tapi masing-masing RT per RW juga kieu. Iya. Nya kitu. Bapak Kang layangan. Kalian barudak. Nalian barudak. Bising ya Kang layangan. Kang naon atuh tadi kitu-kitu. Nyen eta cenah. Naon? Karung. Tak kieu jadi warga ieu jang persiapan ke di mana eta hayam nanggeus umuran sabulan. Pembesaran. Jadi diabuskeun ka dieu cenah ge tah hayamna teh. Ieu geus aya hayam anu sa? Oh, eta mah hayam ieu. Pribadi. Oh, ari hayam pribadi mah baru cenah bebas dipencit ge. Datang si bapak pencitnya. Aduh bahaya tuh kena merenya. Benar-benar. Jadi gak gitu. Oh Suganda ya lembur deh kadieu nah. Nya. Resep tinggal nyen saung we tadi dinya tah joglo baragi ngaropi. Nya alus-alus. Ya sakitu alusna. Alus pisan. Ya alhamdulillah. Jadi dalam rangka pemberdayaan masyarakat kaos kieu. Jadi masyarakat bergerak. Jadi gararah we lah tidak lariuk wae. Nu penting. Mana? Abdi. Aduh di antep jauh-jauh ting si Bapak di antep. Abdi mah ti dinas, Pak. Ti dinas pengendalian penduduk keluarga berencana dan di kabupaten. Jadi teh kusabab di dina aya kampung KB. Jadi ku abdi dilongokan terus. Tah ami warga di dina parintar dina ngelola pembangunan anak. Ngabangun wilayah, ngabangun hate, ngabangun jiwa tah itu sing parinter. Nya, tapi percaya dah dia mah parinter. Sehat panjang umur. Tah gitu. Video bayar, enak. Ya RT hiji, RT. Kelah ya RT na mana? Ya RT sabaraha? RT hiji. Gaduh visi misina kumaha RT hiji? Siap berkorban untuk membangun desa. Oh, untuk istri tercinta ogenya. Itu mau utama. Iya RT berapa? Pak RT 10. Pak RT 10. Hiji sampai 10 kan eta. Sampai 10. Hiji sampai Awal, akhir. Jadi Astagfirullahaladzim. Bapak Lin Mas, itu tadi ngusulkan tuh. Tadi abdi di itu harus digusulkan karena jurang. Jalanan ayo ampun teh. Pasti weta dari teh. Terus tadi curug. Sampai kana sawah Pakartawi, rodang. Aduh, teuing-teuingeun urang sasa RT 10. Pak Bapak naon Pak ieu? Bapak Ratim.
Bapak timnya Bapak RW nanya. Iya Pak RW na. Oh Pak RW na. Ih ngora kene Pak RW na nih. Emang rada bangor teman. Siga lain orang dia. Orang Jawa. Asli. Asli di Jawa. Oh wong Jawa. Oh balik nih kau apaan balik? Balik ke? Oh kemarin tos Wis. liburan budak. Wis balik. Tos. Oh. Gaduh waduh nih ngene. Mohon. Oh bocah biro. Alhamdulillah. Tilu. Oh, anaknya telu, Bro. Alhamdulillah wong Jawa nih di sih. Purbalingga. Jauh di Purbalingga ka dia kenal. Ya biasa. Kenalnya di mana ya? Rantau. Oh. Buat jodoh-jodoh itu. Nyanya. Subhanallah, iya orang Jawa resep hidup di negara Sundanya. Jadi jeng di sisi deh, ya Allah. Tapi alhamdulillah sihnya. Berkah. Berhasil. Tasiga berhasil nama boga anak tilu. Eta istri ngiring KB ente. Di KB eta istri. Alhamdulillah. Pertama. Oh, di KB. Wow, alhamdulillah di KB-nya, di KB. Tiga cukup. Kalau dua kurang. Kalau nambah nanti di KB dulu ya. Jangka sekian 3 tahun, 5 tahun baru punya anak lagi. Ya, semantap. Tak itu warga sadaya kehidupan di kampungnya kawas kieu lah pokoknya mah masyarakatnya di dieu mah dareh deh ramah sareng geus teu kumaha gede heureuy lah ngaranna di kampung mah nya kieu ada wargana ge. Dalam mun kusabab lamun hirup di kampung teu gede heureuy. Ya, kena teh terekalotnya. Jadi kudu sering nya keur mah capek hirup di kampung teh gitu. Di dia ari salain kararieu ka mana wae sapopoe teh? Kebon, anu ngebon, aya nu Kebon kapol. tapi rata-rata yang ngebon lah. Kapol. Ngebon. Tani lah gitu. Tani. Eta di kebon teh kumaha urang teh di ditu teh? Melak naon? Oh, biasa aya nu Kapol, melak kopi. Melak kapol, melak kopi. Pemeliharaan lah. Pemeliharaan. Iya. Alhamdulillah. Amannya. Pala. Pala aya. Itu pala itu. Oh. Nya pala oge. Ieu ari mode pepelakan hasil kieu. Kayak ngajualna kumaha ka pasar atau kumaha teh emang aya? Aya tengkulak. Tengkulakna aya. Aya tengkulakna. Komplit pokoknya. Komplit. Alhamdulillah. Walaupun di gunung tapi komplit. Teu pusing masarkeun. Aya nu neang. Alhamdulillah. Lancarnya jadi nantinya kehidupan di dia. Aya kapol, aya cengkeh, aya pala, aya kadu. Kadu aya. Usum. Alhamdulillah kamari usum. Nah, ayeuna. Oh, ayeuna mah. Ada narasun jahe. Jahe. Aya, aplak jahe. Tuh aya jahe. Manggis. Alhamdulillah kamari mah alhamdulillah. Naraskeun jahe mah nyarek. Mana tanggal manggis? Iya, itu manggis ya, manggu. Sangkata jangan jambu air. Manggis. Oh. Eta teh. Ira bubuana kira-kira. Isukan mah orang rek nginep atuh. Jadi aya tangkal manggis segala macam tatangkalan anu bersifat buah-buahan di dia zer. Jaku sabab wargana di Gunung Manik mah rajin takana tatanenan teh. Ya alhamdulillah jadi lahan-lahan di dieu teh sadayana aya nu tidak bermanfaat, semuanya bermanfaat karena daya warga di dia mah kreatif, rajin pepelakan. Sapertos gitu warga sadaya upami hoyong terang kayaan desa Gunung Manik kehidupan wargana oge alamna oge mangga dongkap we ka desa Gunung Manik. Upami hoyong terang suasana alamna di dia aya sababaraha curug oge mangga dongkap ka dieu nya. Ulah khawatir di desa Gunung Manik mah wargana ge saromea nya asal daek tatanya we nya gitu. Kasep tulis Masuk YouTube channel namanya. Oh YouTube. Kayak maha Kompak. kakompakan anak kumaha di dieu. Mantep. Kompak. Gotong royong. Yang nomor 1 lah. Oh entah ayeuna abdi tos nguliling aya tempat di ditu teh naon sih munggang teh naon ngaranna teh Gunung Ciputri. Eta lebar. Kusabab di dinya aya jalan anu tos di tap. Ayeuna kamari ditingali. alhamdulillahnya. Alhamdulillah caang.
Engke mah Pak si Pak RT di dia wayah nanya ku sabab urang mah ayana di pasisian kumaha carana supaya urang bisa narik urang kota ka dieu. Dah ku sabab lamun aya anu daya tarik di dia lamun cek paribasana mah urang aya awewe geulis sampernik di dia jiga emas mah pasti ku orang jauh ge didudag. Nah urang cuang nyieun putri heula di dia. Ngabongkar nyieun emas heula di dia supaya bisa menarik para wisatawan. Ya insyaallah papayuna. Tah, mudah-mudahannya ya gaduh rencana terus badami sareng Pak Bumi tadinya sareng Pak Kaur perangkat desa aya boga rencana hayang ngabeberes eta jalan anu Putri ujungna we heula nya waka jalan. Sabab lamun jalan heula bising teu kuat ka ujungna. Jadi tungtung heeh. Jadi cokot heula ujungna palataran heula sina bersih. Kayak ngadamel sasaungan di dinya. Terus ngadamel WC heula di dinya caina duka tapi pikireuneun ti mana ngambilna. Di mana bisa? Angker sumbernya mah sumber di desa. Di desa, tapi bisa narik kan itu? Ya bisa. Bisanya. Nah, syukur-syukur. Asal ngirilik we kadenya. Asal ngirilik. Tapi lamun aya paron leutik basal ngelicir bae mah. Pak Adus istirahat jam mati pereng cenah nyedot. Di pereng. Nyedot. Di pereng mau mang jahari dinya. Nu kira-kira mudah we. Kudu disumurkeun, lamun disumurkeun acayan, Pak. Aya. Nya kira-kira ulah jauh teuing lah. Deket bisa katarik. Padu ngirilik we. Maksudna bising aya wisata kadinya nginep. Ari aya WC mah di dinya kan. Genset kitu nya sekali-kali setrumna. Gitu. Oh, genset mah ditariknya. Nya. Tah ke lah insyaallah ke bising satu waktu ke di desa ngayakeun kegiatan per RT bergilir lah bising atuh aya nu nyalse teu ka sawah teu ka mana daripada caralik wae nyamun cong ngabeberes eta. Mun ada kegiatan nu penting aya instruksi koordinasi di ieu mah insyaallah. Iya, mudah-mudahan bukaan jalan RT RW. RT RW eta. Jadi jadi digilir ke RT. Abdi kabayang eta nginjal batuna kumaha eta? Motor. Ya Allah, bisa na motor. Kita batuna teh anu kali itu mati itu kan di tempat kene. Di tempat kene. Tempat kene. Ujang kacurung aya gitu. Ngobatin aya. Nu curug eta nu curug payung. Jadi engke lamun tos beres eta teh, engke cuang terus satik-satik turun kana kacurug we. Jadi didinya majang tempat peristirahatan, kadituna jang tempat pangulinan. Insyaallah jadi tah geus lamun tos aya lapak katingali wiang-wiang mah kan ke ka pariwisata urang cuang dipromosikeun minta bantuan. Kebon urang teh jadi rame. Atuh rame engke mah kitu. Kebon RT kebon anu kan di itu gaduh. Kaditu kapol. Nya engke didinya lamun geus loba wisata nyemelak bubuahan bisa petik lahan kena langsung membeli teh petik lahan. Manggis, tangkil, aya manggis teh no. Tangkil apa? Tongtola. Manggu. Oh manggu. Oh monyet pan loba di dinya. Oh jaya teh hamana nu matak lieur dah. Nya. Nya geus dah. Kana mah teu ngaranjah sawah. Oh dipancingna di dinya nya. Oh bener. Jadi mente ka ieu Udah melak kalapa. Habis. entos Pakai seberas ribu kalapa. Kan kelapa mah jangkung. Di depan Sama melak anakna. Oh. Oh sediguar. Oh dihancurkeun. Eta di dahar teh kumaha eta teh? Di dahar kalapa. Anak kelapana mah. Jadi tinggal Tangkalna wungkul. Tangkal. Jadi pae. Wah, kacaunya babi teh. tantangan teh. Kedar hamana. Yalah. Jadi di dia mun dipelakan sampo segalanya. Di dia. Pasti senanjak ka dieu. Pasti ya teh. Padahal di lembur. Tapi Surabaya sih penghasilan kok gitu. Penghasilan kumaha ya, Pak? Itu penghasilan pansip mah dah. Babi. Nya. Ada pasien babi ka dia bae. Abdi hari tak kenging aya babi leutik teh.
Ini asup aya di kota aya babi cik teh gitu. Geus lah nya engke suang ngabeberes eta bae nya banyak. Nya nunggu instruksi bae di perangkat desa lah. Mudah-mudahan orang babarangan ke di. Yang penting mah kerjasama anak kompak. Iya. Itu intina mah. Iya. Dihandap sampai kaluhur lah. Iya. Kompakan lah gitu intina mah. Suang dijadikeun desa wisata lah di dia. Tapi dah kan ari ngaranna ngawangun desa wisata mah lain ku jamaah luar, ku urang-urang keneh. Gitu. Cuma urang. Demi diterangkan urang-urang keneh. Nya kan ti urang keur urang. Gitu. Dah kitu we balas sing sareat sing paranjang umur dah suap kandang hayamna geus anggeus. Rek eueuh nu nyeun deui. Ade permios we bal aturan Mbak. Aya deui teh nu nyeun kandang hayam. Doyan tos pintas. Habis geus beres meureun nya. Nah nyang geus alhamdulillah lah syukurlah. Nah kitu we Pak aturan Pak ya Pak. Atuh gua balik ke situ ke desa. Atuh nuhun mangga lanjeng Pak. Kayak pendak deui nya banyak. Ya siap nuhun Pak. Assalamualaikum. Hebat buka kandang hayam wah engke mah lebaran teh pinuku ayam. Oh anjog raya gung bakal deui nya. Ieu rumahna Pak RT nu handap pakemi nu biasa dibalik. Ieu. Nya di dieu mah da lahan ge eueuh nu sampe nu teu manfaatnya. Dipelakan kabehnya. Heeh. Ieu cengkeh Pak TTF. Malak. Nanti dipindahkan semayan. Geus lah Pak Hansip bisi ngerek-ngerenan. Urang rek mulang lah. Ke Saloy sukan ka dieu meureun.